Cek cek jiwa lupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kumada manggang wo. Alhamdulillah. Aduh, ini acara. Saya seberapa tahun orang itu konten. Pasti ngageng hapunten pamirsa sadayana ieu aya ieu. Para pemirsa sadaya dina ginanjar kawilujengan. Amin. Sepanjang suara geuli. Sing sanes milik kumpul pangitannya sing taranang hatena bagja sahabat narima kadar Sigan curhat. sigan curhat tah kitu. Jadi kemana wae Salaresna mah sanes ka mana we aya wae teh Aya mung wae. tangtosna panginten aya hiji atau dua hal anu kajantenan janten urang rada tambelar kana kontennya gitu. Mudah-mudahan kapayuna tiasa istiqomah Istiqomah. sareng istimror geuningan. Paminta istiqomah oge teh minimal am hajirin. Ya teh istiqomah minimal tupus dai. Tah gitu saya teh sih. Tetarasan Sigenu Bade naon atuh kang ngabahas naon ayeuna teh nya? Terus naonnya bebas lah. Bebas wae. Ya. Abi mah da ieu tukang nembalan. Ngiringan. Tah gitu. Kieu panginten yang we urang teh dina konten saat acana rada beh ditu. Kantos ngebahas rupa-rupa ngaran kembangan gitu nya. Dina urang Sunda mapan rupa-rupanya kembang jengkol naon. Kembang gadung. Kembang. Tawa kawi. Kembang laja, kembang wera. Eta mah murni kembang gitu nya, murni. Eta kembang gadung. Jadi kembang ieu namina naon. Kembang gadung mah kadituna kasurupan. Kita enggak mau. Ayeuna mah eta masih kena soal ngaran kembang, tapi biasa anu sok dianggo ku urang Sunda kapungkurnya da aya serada langki. Urang dina pagunaman sok dianggo gitu. Paguneman itu obrolan sehari-hari gitu nya. Iya, pagunaman teh obrolan sehari dinten gitu nya. Sepuh-sepuh urang sok dianggo eta teh singaran kekembangan teh. Beres. Tapi janten pakeman basa. Pakeman basa teh dina hartosna si eta teh idiom henteu tiasa digentos kuno kecap anu sejen gitu. Misalkan dina contona ayeuna kembang bako bosongot pan. Iya. Tah, henteu tiasa digentos ku misalkan ku kembang cengkeh henteu. Oh, jadi sanes kembang bako teh namina bosongot sanes. Kembang bako namina bosongot. Tapi si kecap kembang jeung bakona teu tiasa digentos kuno sejen, janten gentos makna. Misalkan kembang bako naon tah? Misalkan dibari digentos ku misalkan kembang terong tos benten deui hartosna. Nah gitu. Tapi ieu mah kembang-kembang ieu mah dina obrolan sadi dinten sepuh-sepuh urang kapungkur mah ieu teh sok dianggo gitu. Tara disebutkeun misalkan ayeuna dina kecap misalkan kieu Mang Ardasim misalkan bade nyebatkeun bosongot nya. Nya. Pamun teu Mang Ardasim teh sok sanajan ngembang bako tapi hatena mah ping misalnya teh. Jadi sok sanajan si rarai Mang Ardasim teh bosongot tapi hatena mah lembut gitu tah siga kitu. Nya maksudnya teh sanes nunjukeun kembang. Jadi eta mah kanggo naon namina teh? Siga nu malibirkeun Nah, gitu. Malibirkeun gitu. Henteu disebutkeun langsung bosongot. Itu maksudnya sanes aduh ya kembang bako ya sanes kadinya nya maksudnya memang ngaieukeun pasipatan Iya, pasipatannya misalkan nya sanes tadi lah bosongot. Tapi henteu disebutkeun bosongotna gitu. Tapi ngembang bako gitu. Diieukeun ku ngaran kekembangan. Di naon gitu. kana teh nya? Nah, eta kan misalkan eta sepuh urang kapungkur eta nu nyiptakeun nami bosongot eta teh nya kecap bosongot teh jang kembang bako teh latar belakangnya duka naon, kasang tukangnya teh duka naon. Tapi pas aya kembang bako teh namina teh bosongot. Tah jadi dianggo deui dina paguneman. Tah
rarayana teh mending ngembang bako. Tapi secara real memang Bosongot. bosongot. Oh. Jadi orang teu langsung nyebatkeun misalkan Kang Yeah. Wowo bosongot misalkan teu langsung disebut ini si bosongot gitu. Gitu kan. Tapi kan ini mending ngembang bako gitu. Satos gitulah. Anu Gitu dia. tengah timah. Terima kasih kurananya. Kayak gitu. Kalau ngembang bako itu apa? Kasep gitu. Abi ngembang bako. Kasadayananya di wajah-wajah kasadararea. Aku nu apalin mah karunya teuing dedeh. Oh, jadi memang secara realna memang kembang bako teh bosongot. Cuman ku ngaran kembang ngaran bako. kembang bako teh bosongot. Ngan ku kolot baheula dilarapkeun teh pikeun salah saeuna pikeun nggak ieu kenaon yang ngaranna teh lain ngalihkeun lah naon. Iya, Lain nyepertikeun lain naon ngaranna teh nya? Da Mengibaratkan berenya. ya, satos gitulah. Ngaibaratkeun. Ayahnya sudah. Ngaibaratkeun siga kembang bako, ngembang bako sanes kembang deui ngembang. Jadi eta mah kan kecapna jadi dinamisnya ngembang. Jadi siga mangrupakeun kembang bako. Gitu. Bosongot gitu. Utilana dunungan berenya. Bos. Bosongot. Tah misalkan seueur eta teh dina ieu misalkan aya nu sebatna kembang terong kan moncorong. Ya. Nah, misalkan aya sok di misalkan dina kalimah kieu ucing teh. Panon ucing peuting-peuting meuni ngembang terong. Moncorong. Ya mun anu tembak ku lampu motor teh. Gitu nya. Jadi mereka siga gitulah istilahna. Atanapi panon poe katinggalan ngembang terong. Kembang terong ngomong kaluhur pan. Ya. Kembang terong gitu. Moncorong. Kawasnya kawas asipan. Iya, sopan siga tarompet lah. Mengerucut. Siga tarompet gitu. Nah, gitu. Eta ngembang terong. Ngembang terong teh. Aya oge ngembang waluh. Tah ngembang waluh biasa oge dianggo dina paguneman-paguneman. Sok sanaos memang ieu. Tah eta nya sastra anu biasa janten dianggo dina kahirupan sadidinten ku sepuh-sepuh urang teh. Ayeuna mah tos langgi pan urang ngobrol teh rasa lancaran we kitu henteu kudu mikir deui kan. Nah eta teh kadinya lamun nyebut bosongot teh mah bosongot teh geus gitu. Teh aya ieu aya kapungkurman gitu kan. Ngembang waluh alewoh sok sanajan bodo misalkan. Neng Marni mah misalkan ngembang waluh. Tapi tutut eta kan teu sebutkeun bodo oge nya kudu namanya. Sok sanajan kirang oge misalkan. Neng Marni mah ngembang waluh alewo sok katanya gitu. Dibaratkeun gitu. Jadi sanes artina neng Marni teh teu naik kelas tatanen waluh we. Gitu. Lain. Sanes benten deui mah ta eta tapi bisa jadi. Dina kan tadi oge disebutkeun ti awal ieu mah janten pakeman basa. Teu tiasa kan? Teu tiasa dirobih janten tatanen waluh. Ngembang waluh tatap ngembang waluh. Nya tatanen waluh jadi aya kembangna ieu we. Tatanen kembang waluh. Kembang waluh teh alewoh teh kudu bodo alewoh maneh teh. Jadi urang teh kudu cerewet kudu daek datanya lah istilah nama gitu. Cerewet datanya. Jadi sahenteuna beja-beja wae mah sok sanajan lain ilmu sok tepi. Bodo alewoh nya bodo alewoh aya istilahnya kan babasan bodo alewoh. Sanajan bodo tapi daek datanya mah insyaallah anger bodoh. Tak gitu. Nanya naon heula kudu puguhnya. Kudu puguh gitu. Tah hiji eta teh ngembang waluh aya oge anu sebut lamun sepuh kapungkur gitunya lamun kaget ruas atau nabi kumaha gitu kan ayam sanes untuk itu oge karunya ka sepuh kapungkur hayam-hayaman henteu kapungkur mah upami kaget atau ruas kan olohoknya sok tara disebatkeun olohok kadang-kadang upami misalkan sok nganggo pakeman basa anu tadi sok ngembang kadu. Kembang kadu teh olohok. Manehna ukur ngembang kadu ningali wanoja sakitu rancunitna ngaliwat ka hareupeunana. Olohok. Ngembang kadu teh disebutkeun manehna olohok. Tapi
manehna ngembang kadu ningali wanoja anu sakitu rancunita ngaliwat ka hareupeunana gitu kan. Eta mah lebih cocok hokcai hok paling ngacai. Sigana mah biasa janten. Ari ayeuna si kan Paguneman mah geus jarangnya ngangge ieu. Biasana diangge naon teh? Justru tos lang. Tos lang kayaknya. Emang duluna dianggena kanggo Paguneman gitu. Paguneman ieu mah da memang kecap-kecap Paguneman. Mung ayeuna mah memang lebetna kana pakeman bahasanya panginten ayana dina dunia pendidikan anu ngebahas bahasa Sunda dina Paguneman. Pami dina biantaran kayak itu biasa wae meureun. Biasa wae, tapi langki sok dianggo sok. Dina ieu ge misalkan dina biantara Seren Tampi misalkan asal langki gitu dia sanes tapi henteu nyebatkeun teu aya nya tapi sanes ieu panginten kulantaran kondisi Seren Tampi jadi asal langki dianggo tapi karena ieu basicnya di Paguneman gitu nya sehari-hari panginten ngaruh oge karena tingkat sastra pami ieu mah pami nu diangge biantara komo Seren Tampi itu mah tingkat sastra anu luhur berarti pami ieu mah karena basic nanti Paguneman jadi biasa janten eta teh biasa wae kitu soalna kan ti mimiti ieu atuh da ti mimiti misalkan kaum tani terus pamayang nu karari itu teh sakararang orang Sunda mah kapungkur gitu abdi oge masih kena ngadangu ieu kecap-kecap nu karari itu tinini tinini teh aki lamun ngomong sok itu gitu sok sanaos misalkan ieu oge sapertos nama aya di upami misalkan urang lebet kanu Fakultas Sastra Sunda sapertos gitu pasti masih dipelajari lah insyaallah Pak. Oh, ini masih ngangge. Nganggo ari nini nu lalakina sok ngangge kan. Ini nu lalakina. Ya kan nini nu lalakina ya kan. Aki-aki. Aki-aki. Cuma enggak ada batak. Ada tanya nini nu lalakina. Aki-aki we langsung. Mantap Mang Ade Batak lah. Ampun ya. Kata gitu ya aki-aki nu awewena gitu kan. Tak gitu. Majeng deui kana ngembang ye. Nu sanesna misalkan aya oge anu ngembang jengkol. Ngembang jengkol teh ngaran kembang jengkol. Aku sepuh kapungkur teh dinamian markenyenyen. Markenyenyen biasana eta teh markenyenyen teh sifat anu pertumbuhanana kahambat gitu. Markenyenyen teh. Maka siga kembang jengkol kan kembang jengkol mah henteu jol-jol ieu ngerut heula geuning. Nembe tos ka aya usian nembe ka ieu teh ngagenutan gitu. Kurang uninga jengkol teh ninengku eta. Ku bau naungkul. Eta kembang jengkol naon teh kerdil meureunnya. Ya sapertos kitu teh. Henteu jol-jol henteu istilahna teu mulus lah gitu. Teu mulus jadi ngerut kan kembang jengkol mata disebutna markenyenyen. Eta oge sok biasa dianggo misalkan budak teh markenyenyen lain markenyenyen budak teh mending ngembang jengkol kitu. Kayak gitu. Budak teh ngembang jengkol kitu. Mang Uden irung teh ngembang jengkol. Bisa. Biasa. Kan di baledo ga ditu. Di baledo ku jengkolnya. Gitu. Eta markenyenyen ngembang jengkol. Sanes kana pertumbuhan badan unggul meureun bisa kanu naon wae meureun asal anu maksudna teh kadinya anu pertumbuhan anu teu segan teu normal atunya. Aing usaha teh kieu-kieu wae ngembang jengkol gitu. Nah, bisa wae gitu. Jadi henteu istilah. Berkembang lah nya. Iya, hese henteu jol teu mulus. Teu mulus, teu lancar lah istilahna. Markenyenyen. Ya teh dina pertumbuhan hukum fisik berarti nya. Salajengna aya anu sebut jamotrot kembang laja. Kembang laja teh namina teh jamotrot. Eta oge sok dianggo. Cik atuh ari keur nungguan dagangan teh entong ngembang laja kitu, moal aya nu meuli. Jamotrot teh. Teu nyebutkeun nyapotrot pan. Jamotrot teh kumaha? Jamotrot teh baeud, bari jeung siga nu amek. Rupanya teh ieu non. Pisangan gini non. Ngoprot eta. Ngoprot.
Jamotrot mah baeud bari jeung siga nu ambek. Eta da jamotrot. Iya budanya naon teh. Oh jamotrot. Jamotrot. Tak kitu mataknya. Cik atuh ari nungguan dagangan teh. Tong ngembang laja gitu. Moal anu meuli da batur ge sarieun atuh. Tapi henteu disebutkeun langsung cik atuh tong jamotrot ari ieu teh. Sok sanaos osok oge dianggo misalkan jamotrot dina paguneman oge misalkan jamotrot tapi sok dibalibirkeun ku eta pakeman basa eta cik tong ngembang laja teuing atuh maneh teh sate tah kitu tak kolot baheula mah kitu nya eta lah unsur sastra anu beredar di mimiti rakyat leutik ka rakyat anu ageng tuh karena rakyat ageng itu nomor 170 desa jantan gini ya anu helm nanti double XL gitu gitu ya eta ngembang laja jamotrot aya oge ngembang kaso atanapi curiwis kembang kaso teh namina curiwis tah curiwis teh jadi buk rancung gitu nya. Oh kiciwis eta. Jurig atawa kiciwis teh jurig atawa iya nanti sayur anu siga ieu siga sosin gitu kan rada alit. Sosin leutik nya kiciwis. Tah di Ciamis mah kiciwis teh jurig. Dedemit. Keur jurig mah eta teh kembang kaso teh. Kembang kaso curiwis. Curiwis teh kaso manja nya manja. Kembang kaso nya kaso iya kaso lain kaso kakai lain kembang kaso tah eta mah buuk anu rancung anu ngarengkep da nya siga kipasnya naon nu leutik keneh si kaso kembang kaso nya gitu ya bukan curiwis kan teh nya curiwis tah kitu si eta teh tiasa dianggo misalkan dina paguneman mah tah budak teh ngembang kaso kitu eta. Kanu naon? Buukna lah. Berarti khusus buuk ya. Soalnya nu curiwis mah di jalmi mah kan rambutna. Irung moalnya. Irung budak teh ngembang kaso Nah, sakacida-cida teh sing teh aya deui cenah. Curiwis. Ngembang kaso. Nah, kembang kaso. Kembang kaso eta tapi curiwis oge biasa dianggo nya. Curiwis. Rambut rancung ya. Atanapi bulu rancung teh rambut nya bulu oge nya misalkan ucing teh meuni ngembang kaso kitu buluna gitu curiwis aya oge ngembang bolang tah ieu bolang teh sapertos nu kumaha pawargi sadayana nu terang bolang komen di ieu nya di dieu ke aya di dieu dina kolom komen bolangnya bolang da ulin terang abi mah bolang teh ulin tapi manya kembang bolang teh kedah naroskeun abi kirang uninga perkawis bolang kudu nama kembang mah tutubuhan gitu ya mohon tah eta ngembang bolang teh ancal eta sok ieu sok dianggo oge ancal teh kan jarakan gitu nya aya jarakan ancal-ancalan aya jarak lain rusak uncal eta. Ieu mah ancal teh aya jarakan misalkan imah si A di dieu kulantaran masih kene kosong di belah dieu di belah mana gitu. Eta teh ancal sok misalkan dina kalimah mah sapertos kieu misalkan kulantaran wargana masih kene jarang lembur ciletuh mah imahna ancal-ancalan kudu nama gitu kan iya mah imahna ngembang bolang imahna ngembang bolang imahna ngembang bolang jadi ancal-ancalan gitu jangan celak namanya ting arencelo ting arencelo jarak kayak ting arencelo teh jadi ingat kana naon encelo gahaya jadi mengencela gitu lah seperti itulah nah gitu terus nanti iya deh kembang boled kembang boled mas kembang boled mah kembang boled mah naon cik kembang boled naon kembang boled mah kode euy ulatan tela oh tela kembang boled tela teh
kembang boled. Hmm. Tah eta oge sok dianggo. Tela. Tela. Eta mah kela tuh heula. Kembang boleh lain. Kembang boled teh tela artina teh asal kecapna tina tetela. Tetela teh atra teh. kaciri jelas. Atra teh kaciri jelas. Jadi misalkan lamun isuk-isuk mah imah si Udin teh sok sanajan jauh sok kembang tela ti dieu mah. Ngembang tela di dieu mah. Jadi atra ka imah si eta teh gitu. Atra katingali tetela jelas. Berarti kapunguri kan jigana si ngaran kekembangan kan loba cenah teh. Tapi henteu sadayana ngaran kekembangan tiasa dikieukeun. Yo, henteu. Kedah anu aya si ngaran kembangna teh memang nyurup jeung kalimah gitu kalimah kan. Kalimah Jadi teu sadayana kabayang pan seueur anu kembang-kembang tapi memang teu dianggo teu dianggo margi duka henteu nyurup atanapi memang henteu pantes. Daya hartosna panginten gitu. Biasa janten. Anu sanesna misalkan nya Kang Boya aya kembang genjer. Kembang genjer. Gelenyi naon? Kegelenyian itu gumelis. Oh nya gitu. Saya gumelis. Kegelenyian gitu. Misalkan berarti jang wanoja awewe meureun. Biasa jantan. Lalaki gelenyi, golonyo. Kakek sare semuanya golonyo. Gumelis teh centil. Ya, centil gumelis gelenyi. Dieukeun di naon istilahna dilarapkeun kana kalimah misalkan kieu. Ni ating mah ngembang genjer. Lamun aya dihareupeun abawowo misalkan gitu. Tah kitu kan. Ya, Kaciri berarti ni ating teh. Ogeun. Gitu. Tapi ieu bisa itu kan tinasa kecap aya. Jigana bisa gitu. Bisa loba ieu misalkan si eta meuni kembang genjer sakitu bukna kembang biasa. Jadi bisa kabeh gitu nya. Tah, malihan abi terus terang ieu nya sababaraha ditangkapkeun kaemutan saperosna misalkan pantes pami ngadamel carita kudu kararieu hungkul gitu kan. Dan nyambung gitu kan. Misalkan sakitu buukna ngembang naon teh ngembang sanes kembang eueuh ngembang kaso curiwis eta mah meuni kembang genjer sakitu buukna kembang eueuh teh leung mun gitu kan namun bisa do teh ngeunaheun jangan nyerikan batur jeung mantes deh kan batur mau bisa ngabales sok ngabales kumaha pasti itu menang eta mah 1-0 ya teh jangan bobodo ya Bang. Jadi nonon ini beregut itu kembang non bosongot abi kembang bako gitu abi kembang bako nepangkeun abdi si kembang bako kabayang mun pami abdi kembang kaso jadi bisa wae nya jadi karya tah memang iya memang kan keanggueun dina kalimah pan anggueun dina kecap-kecap ieu dina kalimah asal kudu nyurupeun tong maksakeun gitu nya singkeuna nya singkeuna sing nyurup bener jadi tong istilahna ayeuna bade nganggo curiwis misalnya ngembang kaso ngembang kadu kan teu nyambung bisa kabayang ucing teh buluna mending ngembang kadu gitu nya tah teu nyambung gitu eta ngembang nu terakhir ngembang jahe nah genjer galenya tah aya oge misalkan kembang jaat namina teh jalinger naon kesit jaat teh ieu lalab sempat dibahas tah ieu jaat. Ieu jaan ti lolotek ngarah jadi jelema pageris gede kakak jadi jelema jaat. jaat teh ieu na teh lalab geuning anu segi 5 teh geuning kan curiwis. Oh. Ya. Nu jiga nu panjangnya. Panjang eta. Eta kan sempat dibahas.
Kan tadi di awalnya disebutkan orang teh geus sabaraha tahun teu ngonten. Teh ngembang. Oh, jaat. Kembang jaat teh jalinger. Jalinger teh gesit. Tah misalkan budak Jugana teh mah di Jawa urang. Kembang jaat teh jalinger. Jaat jelema jaat teh. Tah gitu. Jalinger teh gesit. Satsit-set gitu. Tapi konotasinya Sae. bagusnya. Sae. Ayeuna misalkan ieu nanti dina kecapna misalkan ngadungungan ka si bapa eta mah budak teh mending ngembang jaat. Jalinger kesit. Eta Mungkin kita itu sih eta mah teu kana duit mending ngembang jaat. Nah, bisa. Ini berarti Gesit kan artinya jadi dibalik. Artinya dibalik anu tadina jadi ciganu ieu nyungkun eta mah. Jadi ciganu nyungkun atau tadina ngembang jaat teh gesit buat gitu. Ahli toharoh cek ya. Saya pernah dikitukeun tah remaja masjid ini ahli toharoh gitu. Ciganu bener ahli toharoh padahal bebeakana opieun gitu. Meyakin opieun tah ahli toharoh disebut teh. Kan ahli bersih. So, salajengna ngembang wera. Kelas acan kan kembang wera teh naon? Wera teh kembang tah. Pamiasa salena nu terang kembang wera kembang tapi warnana beureum siga kembang sapatu. Oh. Kembang wera teh. Tah kitu tuh. Kembang nu beureum kembang ros ge beureum. Tanya, kembang wera teh saputos kembang sapatu sok geura tinggal. Kembang wera di googling eta teh saputos kembang sapatu. Tapi memang kembang sapatu gitu. Iya meureun karpil. Kembang sapatu karpil. Tapal. Tata ngembang wera. Kembang wera teh artina ngaranna ngaran kembang iya teh jadi si kembang wera teh ngaranna naon beureum gitu ngaranna nya kembang wera ngaranna beureum banget beureum oh kembang wera teh beureum gitu iya mah kawarna merenya lain pedah ngaranna beureum henteu deh memang kembang wera ngaranna iya jadi anu biasa nama eta mah lamun urang keur era sok ngembang wera lantaran era manehna jadi ngembang wera si beungeutna teh beungeutna teh jadi beureum anu bodas mah eta kadituna jadi body shaming body shaming kadituna lares eta we malepat anu bodas mah dan nu koneng mah anger gitu nu koneng mah jadi ieu non orange orange teh jok orange naon aduh euy nyata lah orange naon sok oranye eta oranye lah tak kitu eta kembang wera lamun cek Kang Ibing mun terkenal ieu dina papantunan Kang Ibing nyaritakeun anu kaluhurna make baju kahanapna poho teh di calana eta pan karek sadar kan gitu kan Kang Ibing nyariosna teh beungeut beureum ngembang wera ambek pacampur jeung era dampaleungeun duanana ngarungkupan Mang Suadma eta Mang Ibing kerenna Mang Suadma teh ieu onto teh kieu kan Mang Suadma teh jadi depan beungeut Mang Suadma kita Mang Suadma teh si eta oh ternyata di sisieun aya Mang Suadma jadi tutupan lain eta aduh Kang Ibing luar biasa masyaallah hebat beungeut beureum ngembang wera beungeut ambek pacampur jeung era dampal dengan duanana ngarungkupan Mang Suadma Tong Mang Suadma tulah karunya Mang Jumanda asup ya mau Kang Ibing terserah ku Kang Ibing ayeuna bade protes oge mangga bade komplain ka cadayana tak kitu pangmiarsa sadaya kirang langkung bilih pangmiarsa sadayana masih kene aya oh ieu kembang ieu disebutna kieu sok dianggo misalkan dina paguneman mangga disarungsum supados langkung euyeup gitu berarti ya duanya jadi nami kembangna naon tah nami si kembang eta teh di aya nu dianggukeun dilarapkeun dina kalimah dina kalimah paguneman da tos langki lah ayeuna misalkan kalimah misalkan panginten kapungkur malah kawih kapungkur misalkan aya oge misalkan anu dianggo dina rumpaka kawih atanapi rumpaka tembang mung sa kaayeuna-keun mah asa langki ieu teh dianggona kitu ngembang wera aya lagu kembang wera pan kawih kembang wera yo mas
Wes sagu. Sanes. Berarti kemang euri ge aya. Kemang euri, Mas. Tahu. Kata itu mah gadung kan tadi. Tak gitu kan. Supaya ya kala lanjuanan ieu teh ngonten teh langkung ngacapra ka mana wae Kang Gowo terus panas kieu terus ngebual tuh pami katinggal. Itu mas takana terus ngebual. Eta. Gitu. Ayeuna gitu supaya janten pelajaran ka urang sadayana mudah-mudahan ieu teh henteu icah dibongkar di dieu teh dibuka di dieu teh mudah-mudahan we sasieun sabeuneureun balik deui ka dinya kan urang mah sasieun sabeuneureun. Betul. Ai janten ilmu panemu Jampe jampe pamake. Nya jadi jampe kieu ilmu panemu tak aya mudah-mudahan atuh sa urang-urangeun ayeuna dek dianggo ka kanggo pagudeman jeung si manehna gitu. Tapi kudu jeung nu ngarti, soalnya mun teu ngarti masalah jeung ucing ngobrol jeung teko. Masing-masing. Moal nyambung. Tak gitu. Tak gitu panginten Kang Gowo. Kacaraos tos bade 2 dinten gitu. Panjang kan ya ku ngobrol mah. Jadi salah sawios kabeungharan bahasa Sunda gitu nya. Jadi lebar oge pami dugi ka ical gitu. Jadi dugi ka tumpur mah. Nah, ya mudah-mudahan lah aya anu masih keneh nyaah karena bahasa Sunda masih kena nganggo sapoe dina pagudeman sugan we sasieun sabeuneureun deui beres gitu ya turun atuh Mang Uden tuh tahu Sumedang tapi meserna di Ganok Kabujeng tiis ge turun kepada pamirsa nu perantau Semanco di kawitan ugi kalekasan daya manfaatna boboh saponon carang sapakana da agung cukup lumur nyebar di pangapunten Bapak Ibu sadayana. Baik. Non tungan ada. Itu badami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.